Vlog dinten ayeuna mah bagian mantosan si emang ngasakeun gula. Alhamdulillah ayeuna mah diserangna atos tamat janten bagian nyalese di bumi. Saleresna make tang sanes meni nyalese. Ya ari di bumi mah pida meuleunanan teu daek tamat. Janten sapertos biasa ieu teh diseuneuan heula dugi ka memeh lohor. Ya ari si Dede mah menikatkeun teu repeh cenah mah hoyong sampeu anu dilebetkeun kana gula. Tadi teh abi teh ngalebetkeun we 2 siki. Ari ngantosan sampeuna asak di dieu teh abdi teh popoe heula. Alasan ieu teh acu kamari guys acan garing janten ieu teh dipoekeun deui. Eueuh eta budak katut ka menuju jungkiran kitunya balas kesel sigana mah. Dugi ka baskom oge didamel dudukuy. Abong atunya da di dieu mah teu aya baladna. Katut kasing gelitik we jeung mamah duaan. Bong da bumina tebih ka sasahanya guys. Wayahna we kesel oge dapat kumaha deui. Paling oge amangna ge ka Ica. Ari hayu teuing nganjang wisi baros sendeung. Kenana mah da ari kana sampeu anu kana lahangkeun mah Dede teh henteu meuni bosen. Mana sok hoyong deui oge sigana namanya. Nah guys ieu teh setelah beberapa jam diseuneuan akhirna gulana teh atos asak. Alhamdulillah gulana meuni mencerang kieu guys. Ieu mah ngasakeunana mah tos tugas si emanya guys abi mah acan tiasa. Ieu teh waktuna dilebetkeun kana citakan ieu teh sengaja guys satengah-satengah heula da ai disakalikeun mangke na teu sok nampuyah. Ngantosan ieu satengah kering janten engke teh dipinuhan deui. Alhamdulillah geuningnya ieu teh hasilna teh kenging 30 gandu. Upami dibonjor mah ieu teh kenging 3 bonjor guys. Dijamin ieu mah gula asli tanpa obatnya guys. Nah ieu gulana teh atos tuus janten ganduanana teh dicopotan. Sengaja ieu teh dibalik-balikeun ame handapna tuus. Kacaritakeunana teh ieu teh aya sisa gula si menitis. Sanes meuni sengaja ngantosan sisanya ai niat mah padahal mah ganduan ge seueur. Tapi upami tina caman keneh mah komo haneut keneh gulana teh langkung raos. Deui upami sareng cai haneut. Nah guys ieu teh gulana teh atos tuus janten dipindahkeun kana boboko. Terus tina boboko mah kena pindahna kana saku sigana namanya. Bias diiyangkeun guys. Dikakeun gulana teh meuni dipuuk nyiruan balas amis sigana namanya. Atas heulanya guys wilujeng tepang di video salajengna.